medar deui ngahanca deui tur ngahibur deui wargi Dahlia dina radiona sewang-sewangan ku bidangan dongeng Sunda ti Dahlia anu dijomantarakeun 3 Lura 101,5 FM Radio Dahlia dina jejer carios si Konceleng Wilujeng ngadangukeun wargi Dahlia kimantala eleh ku si Konceleng samentawis Maisari tiasa ditunukeun ku Birawa kalayan Birawa mah geuningan ngaraos bogoheun ka Maisari samalih mah naon izin atau widika si Konceleng sejang ngiring nuturkeun Maisari urang lajengkeun Seria si Konceleng lawang sakateng karya Bagus Sarasvati. Jadi rek langsung milu ayeuna ka Kimantala gitu maksud teh. Ya Kang, moga bangwing eueuh di waktu da Kang. Ngaya kumaha oge nguing mudu milu moga mah. Jadi ngumaha ngamun nguing miluan ka Kimantala. Bisa ngamun nguing miluan nuturkeun Maisari ki. Kimantala jadi seuri bari terus ngawalon. Lamun memang kitu tekad jeung kayang jang Birawa nya teh bayana. Kula moal make jeung rek ngalang-halang kana eta karep jeung pamaksudan. Ya, jadi kumaha? Sedah Birawa rek milu ka urang di dina henteu. Ini ada miluna teh lantaran rek nuturkeun nyai meureunna. Sebab jang Birawa teh bogoh ka nyai cenah. Maisari masih kene tungkul. Terus sengkat lalaunan beungeutna ngareret ka Birawa. Nud. Maisari tungkul deui bari ngawalon lalaunan. Nyanggakeun kumaha Ki Guru be abdi mangiringan. Maisari siga anu eraeun dina nyaritana. Kimantala nyerengeh seuri ngareret deui ka Birawa si banteng karoban terus nyarita. Upama jawaban murid kula saperti kitu jang Birawa. Ngandung harati henteu kaberatan. Haradina memang dinan atawa satuju yang Birawa milu ka kula. Ngana bener ya teh. Boga maksud anu bener-bener ka murid kula. Ulah ngomong gitu. Tanya-tanyakeun ngeta deui ge.
Moga neon nganu geus uing omongkeun memang gitu kenyataannya. Moga mudu percaya Kang Uing gimana? Jadina gitu geningan Kang Konsreng. Uing menang geningan milukan kaki Mandala nuturkeun Nyai Maisari. Nyabab ngamun teu dituturkeun si Nyai Maisari dicokot batur. Ngamun kieu mah Uing bakal jadi boga jikan Kang. Si Konsleng netep antep ka Birawa si Banteng Karoban bari terus kedah deui lisan. Nyari kitu mah syukur be atuh Birawa. Akang milu bungah jeung ngarasa bagja lantaran Birawa diininan pikeun milu nuturkeun Maisari. Peungan kahade yo Birawa teh. Akang meh ape yo. Upama bener-bener boga karep mika cinta anu saestuna ka Nyai Maisari, ulah rek make jeung nganyerikeun hatena. Urang kudu inget yen cukang lantaran urang gelar ka alam pawanangan teh lantaran ayana indung jeung bapa. Nah urang kudu nyaah jeung hormat sarta ngahargaan ka kaum wanita sabab henteu leutik pangorbanana. Kumaha kaharti? Ngerti Kang. Pokona mah nasihat Kang Konsreng ku Uing bakal diturut ngejeng dilaksanakeun. Komo upama engke nepikeun ka bener hirup ngarumah tangga. Birawa kudu ngarti yen pamajikan teh lain saukur pangan cikan rasa kanikmatan hungkul. Tapi pamajikan teh mangrupa gantina indung tempat urang nyalindung tina sagala rupa-rupa bang baluh. Kumata kudu silih pikawelas jeung pikasi. Sebab urang pangna gelar ka pawanangan teh lantaran memang kajadian tina silih pikawelasna indung jeung bapa. Bener Kang. Pokona mah neon nganu ngomongkeun ku Kang Konsreng ku Uing bakal turutkeun Kang. Pokona mah doakeun ku Kang Konsreng. Uing boga kahayang sing laksana Kang. Pokona mah kudu laksana Kang. Si Konsleng ngareret ka Kimantala terus kedah deui lisan. Kimantala, kitu geuningan tah dulur kuring Birawa teh. Nyaeta mah nyanggakeun we bobor satanon sareng sapakan tina non sagala rupihalna. Margi salira Kimantala anu kagungan tinimangan. Cenah lawan Kang Konsreng. Kukula kaharti. Kitu deui. Murid kula Maisari oge henteu nolak geuningan. Mana kitu oge geus parengna beureusan. Sanajan ngagarag tepung, tapi geus aya kacocokan jigana teh. Kula mah milu bunga. Sanggeusna cukup ngobrol. Birawa si Banteng Karoban bener be terus nuturkeun Kimantala leumpang ngarendeng jeung Maisari. Sedengkeun si Konsleng balik sorangan ka pilemburan. Wargi Dahlia tepi kalemur Mekarjati, Laraswati pamajikan si Konsleng keur ngalobrol jeung Arumsari katut ambona wangsi atuh teu wudu pada bungaheun hatena sabab si Konsleng geus datang. Sanggeusna silih bagiakeun sakumaha mistina nyelang nginum heula lantaran tuhureun harita si Konsleng ngamimitian nyarita. Birawa si Banteng Karoban mah teu milu mulang jeung akang. Sabab Birawa teh kabandang hatena ku wanoja ngaran Maisari muridna Kimantala. Atuh ku kersana nu maha kawasa
Akang ayeuna balik mawa hasil anu dipikahayang ku Nyimas. Ieu buah sunyaluri tah anu dipikahayang teh ayeuna bisa dibawa ku akang. Si Konsleng terus mikeun buah sunyaluri ka Laraswati anu jadi pamajikanana. Ku Laraswati ditarima dibarengan ku hate anu bunga. Ih, hatur nuhun Kang Konsleng. Tetela, impian abdi teh geuningan aya dina kanyataan. Duh, nuhun Kang. Si Konsleng ngareret ka Arumsari jeung Ambuna Wangsi anu harita katingali pada aralum nguyung paromana. Si Konsleng terus kedal deui lisan. Itu Ambu oge Arumsari katingali nate bet pada aralum nguyung gitu. Aya naon ieu teh? Jeung ku akang teu katingali geuningan ieu prawira ya. Ka mana ieu prawira Arum? Arumsari ngareret ka Ambuna Wangsi. Anu direret surti harita terus nyarita. Puguh ieu teh keur bingung jeung prihatin Jang Konsleng. Ampura ambu pama ayeuna langsung nyarita. Lain teu ngarti Jang Konsleng masih keneh capek. Ngan ambu teh nya jeung saha deui atuh ngobrol atawa badami teh. Si Konsleng kereung neuteuk antep ka Ambuna Wangsi terus nyarita deui. Nah, kumaha kitu ambu ieu teh? Aya naon? Puguh ge aya musibat ieu teh Jang Konsleng. Ambu oge Arumsari teu nyangka bakal panggih jeung musibat anu kabilang berat. Nya prawira ayeuna teh sasatna dijadikeun tawanan ku jalma anu ngaran Mbah Baloga. Kieu geura ari jujutanana mah Jang Konsleng. Ambuna Wangsi dibarengan jeung dubareuda sorana terus caritakeun ngeunaan kaayaan prawira. Malah geus aya beja yen prawira aya di tempatna Mbah Baloga mangrupa beja anu disebarkeun ku si Bujang Sancang teh. Kabehanana dicaritakeun ku Ambuna Wangsi. Si Konsleng anu ngabandungan kana caritaan Ambuna Wangsi puguh be ngarasa kaget anu lain di kieuna meunang beja saperti kitu teh. Ambuna Wangsi terus mungkas guaranana. Tah, itu Jang Konsleng. Ambu jeung Arumsari teh puguh be bingung kudu kumaha carana hayang nulungan anu jadi anak. Satadina mah Arumsari mun teu dihalangan jeung inget ka orok anu keur disusuhan mah rek neka deui maluruh ka tempat Mbah Baloga. Ngan ku ambu teh terus dihalangan. Watih ratu ka orok anu keur mejeuna resep nyusu ditinggalkeun mah. Si Konsleng ngabagi paneutupna ka Ambuna Wangsi jeung Arumsari. Kulila si Konsleng terus nyarita dimimitian ku narik napas panjang sabab teu nyangka di pilemburan aya kajadian saperti kitu. Aduh, beuh ieu mah nya anti nyangka. Duh. Ieu prawira menang musibat saperti kitu. Mun kitu mah akang kudu buru-buru maluruh ka tempat Mbah Baloga ieu mah Nyimas. Sabab ieu urusan teu bisa diantepkeun jeung dianggap enteng yo. Keungan ku perasaan mah bet asa kakarak ayeuna ngadenge ngaran Mbah Baloga teh. Laraswati surti kana kaayaan. Lah geus apal kana kaayaan hatena si Konsleng anu jadi salakina. Prawira geus dianggap adipet ku huinis ku si Konsleng. Kanyaahna memang lain populasan. Laraswati kadenge harita nyarita ditujukeun ka salakina. Kang Konsleng, kaayaan ieu prawira memang teu bisa diantepkeun. Nanging lepat upami abdi kedah miwarang angkat ayeuna. Margi Kang Konsleng nami oge sumping. Bilih capek keneh ke. Akang mah geus teu ngingetkeun ka capek Nyimas ayeuna mah. Nya wayahna be yo akang moal bisa lila-lila. Ayeuna keneh kapaksa miang deui pikeun maluruh di mana ayana ieu prawira. Sabab akang teu mikeun ari ieu prawira kudu jadi korban ka kajeman Mbah Baloga mah. Janten Kang Konsleng rek angkat ayeuna keneh kitu. Laraswati neuteut antep kanu jadi salakina. Si Konsleng unggeuk bari ngawalon. Ya ayeuna we meureuneuan
Akang geus teu bisa micen waktu tepuguh Nyimas ya. Iya masalah jiwa ieu masalahna yo. Arum Sari neuteup ka si Konceleng. Paneuteup anu ngandung rasa kasedih. Teu lila terus nyarita. Punten be tos ngareputkeun ka Kang Konceleng. Abdi teh aya maksud ngadamelkeun ka. Nanging abdi sareng ambu memang bingung kedah kasaha nada pitulung. Margi kaayaan abdi kauningan ku Kang Konceleng sasaatna kaduh orok. Ih, teu nanaon Arum. Ieu memang kewajiban akang. Malah keur akang mah jadi beki panasaran. Sabab ari urusan jeung si Bujang Sancang tapi ari ayeuna aya di tempat Mbah Baloga. Tangtuna oge antara si Bujang Sancang jeung Mbah Baloga teh aya hubunganana meureunan digana teh kitu. Jadi ku aya anak kitu doakeun be naon anu bakal dilakukeun ku akang sing aya dina kalancaran. Tah kitu Nyimas. Akang miang we itu ayeuna mah ya. Si Konceleng ngareret ka Laraswati anu jadi pamajikanana. Sakalian pamitan moal micen deui waktu rek terus lumampah maluruh kaayaan Prawira anu jadi muridna. Laraswati unggek teu bisa ngahalangan sabab memang bener caritaan si Konceleng anu jadi salakina. Sasaatna urusan jiwa kangaranan Prawira aya dina cangkerman Mbah Baloga mah. Cacakan upami abdi henteu keur kakandungan mah ngiring Kang. Abdi ngadoakeun muga naon anu dimaksud ku Kang Konceleng sing lungsur lancar kalayan sami pada salamet. Ieu Prawira sing enggal kapendak laratanana. Dijajabkeun ku tilu paneuteub awewe nyata Laraswati Ambuna Wangsi jeung Arum Sari. Si Konceleng geus teu malire kana kacape, harita terus lumampah deui ninggalkeun pilemburan. Tujuan anu utamana maluruh laku ngeunaan tempatna Mbah Baloga. Wargi Dahlia sedengkeun Prawira di tempatna Mbah Baloga. Harita pikeun anu kasakitu kalina didatangan ku Mbah Baloga. Masih kene penasaran sarta boga harapan sangkan Prawira narima kana tawaranana. Prawira nempra teu bisa gerak. Kaayaan anu bener-bener mangrupa siksaan pikeun Prawira. Mbah Baloga ngajanteng nangtung netep seukeut ka Prawira bari terus nyarita. Kumaha Prawira? Geus robah ieu nama pikiran teh ha? Ngapikir ngeunaan tawaran dewek ya. Upamanya rima ngandung harti bakal pulih kaayaan andika. Ingatkan anu boga ubar pikeun mulihkeun kaayaan ngan diri kula Prawira. Urang kumaha murid kula Umay ya? Coba ngomong kurang kumaha. Pangaruh tina kaayaan badan anu beki karasuk ku pangaruh racun anu ngaraksu kana badanna. Ngajadikeun Prawira dina cumaritana oge geus teu pati lancar. Wah, Baloga kuring
lain teu ditarima. Tapi kuring boga pamajikan. Jadi salah upama kuring boga deui pamajikan. Bari pamajikan kuring teu nyahoeun. Wak. Lain euy. Dewek matengaran di ku si kepilain Prawira. Yeuh badur mah hayang nyandung teh. Hayang-hayangan boga pamajikan dua teh. Komo ieu masasatna teu make modal deuleu. Tapi lain mah galaka embung dasar balagog ya. Bodoh ya. Berat. Jaboga polo deuleuy lain mah Prawira. Ku dewek teh rek dibere kasenangan hate. Kalah boga pikiran kitu padot ya deuleu. Ieu dengekeun ya. Dengekeun ku jejewir maneh Prawira. Lalaki mah menang rek boga opat pamajikan oge deuleu Prawira rek boga opat ge menang. Muri dewek si Umay tawan hoja weutehan parawan deuleu. Nah make jeung embung kan. Masing-masing be atuh pamajikan maneh di ditu di lemur nya di dieu Umay tah make jeung teu bisa. Ingatkeun ya. Dewek ayeuna ngomong teh anu paling akhir ya. Isukan jeung saterusna dewek geus moal ngabacot. Malah tinggalkeun we. Deuleukeun ku maneh, rasakeun ku maneh. Dewek geus moal ngabacot masalah kieu patut deui sadeuleuh. Jadi ayeuna dewek minta kategasan. Tetep nolak atau rek narima kana tawaran dewek teh ha? Kumaha? Narima atau nolak? Sok. Kuring teu bisa narima mah baloga. Kuring muarobah pamadegan. Sikap kuring muarobah berem banget mbah baloga waktu harita. Mun careng ka Prawira bari terus nyarita deui. Mun bener gitu ilaing hayang modar diganggayong mereunanya. Lombo salilada tur moal aya ubarna deuleuh ya. Hina jadi nah jago ngora kudu paeh ku cara saperti kieu. Hina. Rasakeun bae Gusti laing Prawira. Lumpuh salilada nu saterusna kojor dina kaayaan nempratan padaya. Ti sama dia dewek moal nyarita deui. Jadi Prawira wilujeng kojor. Geus kitu mah Mbah Baloga terus ninggalkeun deui Prawira. Sedengkeun Prawira ngarahuh jero hatena. Memang hiji siksaan jeung panghinaan pikeun dirina. Sabab ajal ku cara saperti kitu nemprak dina kaayaan tanpa daya jeung upaya. Ina karasana ku diri aing kudu nyinghareupan ajal saperti kieu. Masih kene mending ajal langsung dina waktuna tarung. Kang Konsleng betuh datang deui. Piraku ente nulungan. Prawira ras inget kasih Konsleng anu jadi guruna. Anu diharapkeun datang sarta bisa nulungan dirina. Dina kaayaan saperti kitu. Harita bet aya nu asup deui ka jero eta kamar. Prawira ngageter hatena sabab tetela si Bujang Sancang anu datang teh. Si Bujang Sancang katingali mendelik sapasang panona teu lila terus nyarita ditujukeun ka Prawira. Si laing ripuh kitu ayeuna mah nemprak Prawira. Teu bisa hojah ya.
Rasakeun kumaneh heuy rasakeun. Ya. Moal bisa bebas ayeuna mah Prawira. Upama bener si konceleng guru maneh datang, mangka nasibna bakal leuwih goreng, bakal silaing, batan silaing. Sabab si konceleng sarua bakal ngalayang jiwa. Nah. Prawira netep antep kasih Bujang Sancang. Tetepan ti jalma anu geus penggas pangharepan. Bujang Sancang. Geus teu kudu loba carita. Sok ayeuna mah leuwih hade paragatkeun jiwa kuring. Paehan ayeuna keneh. Bakal leuwih suka pikeun kuring Bujang Sancang. Si Bujang Sancang paneutupna semuhurung, malah terus ngomong dina jero hatena. Si Prawira memang kudu buru-buru dipaehan. Sabab manehna tetela geus ngarbut hate Umayi. Tadi aing menang beja, Umayi katarik hate ku si Prawira. Tapi si Prawira nolak karena cintana. Umayi kurang ajar ieu mah. Gara-gara ieu mangkluk aing eueuh perhatian pisan ti Umayi. Memang ulah dibere deui ampun jelema nu kieu mah. Leuwih hade diri aing anu merenan jiwana ku aing dipaehan sia. Kitu gerentes hate si Bujang Sancang dina waktu harita. Si Bujang Sancang kadenge harita nyarita ditujukeun ka Prawira. Si laing memang kudu buru-buru dipaehan Prawira. Dewek boga kayakinan guru si laing si konceleng oge bakal paragat ngalayang jiwana. Nu matak tarimakeun nasib si laing dina waktu ayeuna. Dewek anu bakal merenan jiwa si laing. Leuwih hade pikeun diri kuring mah Bujang Sancang. Matak ulah diengkekeun deui sok gancang paehan kuring ayeuna keneh. Prawira anu memang geus peunggas harepan menta sangkan si Bujang Sancang gancang geura ngabebaskeun dirina tina siksaan. Si Bujang Sancang nyerenges dari sinis bari terus nyarita deui. Memang ku dewek oge moal dililakeun. Moal diengkekeun deui Prawira. Terus terang gara-gara si laing aya di dieu Umayi jadi eueuh perhatian ka dewek. Jadi pinah perhatian anak ka maneh. Nu matak pikeun dewek mah ilaing mangrupa panghalang anu utama. Geus dewek ayeuna moal make kudu ngantepkeun lila-lila ka si laing. Diperenan. Serepet gurilap. Si Bujang Sancang harita mesat pedangna anu gugurilapan lantaran seukeut. Perhatikeun kumaneh ta Prawira. Ieu pedang geus sababara urang ngahakan korban. Geus loba korban ku pedang ieu deuleu. Tah. Ayeuna sakedeung deui bakal nembus kana dada maneh. Dina kaayaan keur jagjag maneh bisa nyingkahan ieu pedang. Tapi ayeuna dina kaayaan nempra saperti kitu dewek boga kayakinan ieu pedang bakal parat kana jantung si laing. Moal disingkahan deui ku maneh Prawira, moal bisa disingkahan deui. Paeh ku pedang ieu tah. Anjeun memang hebat, memang jago Bujang Sancang. Dan dasa anu tanpa daya, anu teu bisa ngalawan. Memang jago anjeun Bujang. Kuring aku karena kehebatan anjeun. Montong make jeung nyindiran deuleu. Montong make nyindiran.
Pikeun dewek moal beunang di siniran. Nu jelas si laing ayeuna kene bakal ngalayang jiwa. Akhirna masih laing kudu ngaranapan nasib anu kacida gorengna prawira. Ajal dina kaayaan hina saperti kieu. Guru si laing anu ngaran si Konceleng oge moal bina nasibna teh malah moal make jeung dililakeun heula saperti maneh. Sabab Mbah Baloga anjeunna boga ajen tahapan pangarti anu jelas leuwih punyul batan guru si laing anu ngaran si Konceleng. Kuring percaya emang Mbah Baloga hebat ilmuna. Buktina kuring nepikeun ka kieu oge lantaran ku jagona nepikeun ka ngagunakeun racun jago-jagona Mbah Baloga. Dah montong make jeung sindir sampir ceuk dewek ge prawira. Dewek geus moal beunang di sindiran euy. Dewek moal make jeung beunang di pangaruhan ku caritaan. Moal make kudu era jeung ngarasa hina pikeun dewek upama dina waktu ieu ngalah jiwa si laing prawira. Dah moal. Pedang si Bujang Sancang diangkat ku dua leungeunna ka luhur. Tungtung pedang ngageleter. Diarahkeun kana lebah dada kenca prawira. Nu tangtu be upama keuna teh geus pasti bakal parat kana jajantung. Prawira geus pasrah kana nasib anu bakal karanapan ku dirina dina waktu harita. Memang iwal ti pasrah kana nasib nu bisa dilakukeun ku prawira harita. Si Bujang Sancang nyerengeh seuri sayaga pikeun metakeun pedangna kana dada kenca prawira. Gerasa sambat indung anu ngandung bapa anu ngayuga prawira. Sabab dina waktu ayeuna kumaneh bakal karasa kumbaha nikmatna tungtung pedang dewek nembus kana jajantung. Tarimakeun nasib anu karadapan ku si laing dina waktu ayeuna rasakeun sia. Hiap hiap. Waktos. Nah, parantos teh kapan wargi. Kan urang ecakeun heula serial si Konceleng dinten ieu insyaallah enjing urang lajengkeun deui. Kumaha nasib prawira salajengna? Atuh dinten ieu masin kuring kada undur pamit. Hatur nuhun kana sade perhatosan hapunten tina sapadaya kalapatan. Wilujeng kantun permios. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panteng radio panteng Dahlia enak-enak langgamnya Dahlia prunggah gogo goyang. Wargi Dahlia cag heula urang ecakeun heula dugi ka dieu dongeng Sunda ti Dahlia dina dinten ieu. Dina carios si Konceleng. Tong hilap ulah dugi ka kantun. Enjing patepang dangu deui dina acara sareng tempat anu sami mung di 101,5 FM Radio Dahlia. Wilujeng kantun permios.